Halo, Wilujeng Sumping di channel Robot Bernyawa. Nah, seperti biasa channel Robot Bernyawa konsepnya nyaeta ngobel, ngobrol bari diajar atau belajar. Di video ayeuna urang kesorangan. Ayeuna urang ngobrol sareng anu profesina sebagai tukang beca. Nyaeta sareng Bapak Iya. Bapak Oyo. Pak Oyo. Pak Oyo ieu teh profesi jadi tukang beca di lampu merah perempatan Mambo Majalengka. Ya, Pak Oyo. Pak Oyo ayeuna profesi jadi tukang beca di tahun sabaraha, Pak? Tahun 7 hiji sampai 2020, berarti tos 38 tahun ngageluti profesi janten tukang beca. Eh, 48 gitu. Tahun 7 hiji. Oh nya, 38. Eh, 48, 48, 48 tahun ngageluti profesi janten jadi tukang beca. Nah, kapungkur berarti ieu teh janten jadi tukang beca teh di tahun 7 hiji nepi ka ayeuna teu ieu profesi nu lain. Pami rumah di mana? Rongkokna. Rumah di Bundaran Baribis Cirahayu. Rumah di Bundaran Baribis Cirahayu. Cirahayu. Tah, upami bade narik, Pak, mulai start di bumi di rongkok tapi sabaraha, Pak? 1. Sampai 1 Iya. Siang. Tapi ka 1 wengi. 1 wengi deh. Oh, berarti 12 jam. Nah, upami baraya datang ke Majalengka, hoyong jalan-jalan di pitaran kota Majalengka, biasa ngagunakeun jasa Pak Oyo ngangge beca muter-muter ke alun. Pak Oyo mulai start ngabeca tabuh 1 Siang. Siang nepi ka 1 wengi. Janten 12 jam. Nah, aya perubahan teh Pak Oyo di tahun 7 hiji nepi ka ayeuna? Aya. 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 Naon contohna, Pak Oyo? Aya, kapungkur mah nya tarikan kereta lumayan ya. Kapungkur mah narik teh rame lumayan. Karebi. Iya. Karebi. Iya, seueur bae banyak ieu teh penumpang teh. Biasanya mun kapungkur sok sabaraha penumpang sadinten? Nah, kapungkur mah nah eta Bu. Lebet 20 mah aya. Nah, masalah ini teh. Rata-rata, oh iya nya. Kami masih ieu nya 20. Ayo nya, Pak. Ayo, Pak. Tambah dua nya, Pak. Gunakeun tenaga sanes bensin. Terus upami ayeuna ayeuna ieu, Pak. Ayeuna ayeuna mah ya aturan di tabuh 1 tabuh 1 sawengi teh nangkul sabanyak mall teh dua jalan. Dua jalan. Jadi Pak Oyo teh ayeuna mah upami narik sadinten teh ukur kenging 2 penumpang. Jadi ya seseurna ayeuna mah kanu angkutan umum mobil ya, Pak Oyo. Nah, terus upami ayeuna ayeuna ieu kan sadinten teh anu 2 kali tarik, Pak Oyo. Aya sampingan teh, Pak Oyo? Sampingan teh. Ya, ya. Aya. Aya nu sok nyaur teh. Aya. Aya, ini jadi corona ieu. Corona. Oh, jadi presiden ya. Oh, iya. Berarti sateuacan aya corona mah kadang aya nu nyaur barang longgar atau naon ya. Istri maksudnya, Pak? Tahun sabaraha? Tahun 2012. 2012. Berarti tos berapa tahunnya? Berapa kali? 2. Pertama kan? Pertama kan. Pertama akhirnya istri Pak Ari. Istri nu Pak Ari itu umur berapa? Tahun rumatan. Oh, rumatan sana ya. Di Majalengka? Di itu. Terus sekarang tuh di Nyalira, apa masih sekarang? Dan hari itu kan aku. Oh, masih sekarang. Aku terus bisa di Majalengka. Di Majalengka ya, nanti kelompok nanti. Berarti Pak Oyo teh gaduh murangkalih dua, anu pameget tos sudah, Nu kahiji, nu kadua oge sami istri tos nikah. Cuman anu kadua mah masih bareng sareng Pak Oyo. Upami sateuacanna virus corona ieu ya, Pak, sareng ayeuna kapungkur-kapungkur sateuacanna virus tarikan biasanya sadinten berapa? Nah, itu mah kan corona teh nah, mendingan gitu lah yang jalan gitu. Sok nyandak artos ka bumi teh sadinten sok sabaraha, Pak? Nah, paling sana corona mah nah 50. 50. Ayeuna mah Nah, banyak ke ayeuna mah sabar pas bisa ya makanya kan. Tapi sehat terus ya, Pak. Alhamdulillah. Di tahun 7 hiji nepi ka ayeuna ngageluti profesi tukang beca. Berarti bisnis teh aradeung we, Pak. Keluar. Sok aya meureun sih. Nggak itu berarti 68. Nah, terus ya, Pak. Ini kan abdi ayeuna ngan ukur tinggal hiji beca, beca Pak Oyo ngumpul. Eta nepi ka ayeuna masih aya sabaraha beca nu Mangka aja. mangkal? Mangka aja sakit. Ayeuna teh masih aya genep tukang beca. Cuman upami nu sanes mah teu sampai oge meureun ya, Pak. Pak Oyo ngumpul nu sampai tapi teh. Nah, jadi nu ngageluti profesi tukang beca di perempatan lampu merah Mambo teh total teh aya ketepan. Cuman anu sanes mah teu sampai sawengi Pak Oyo. Upami nu sanes mah meureun tabu salapan ge tos nya. Upami Pak Oyo mah sampai tabu hiji wengi. Soalnya ada sok aya nya, Pak, upami wengi nu marudik pulang meureun nya. Aya angkutan. Nah, kan kalian gitu nu kasasar. Kan masuk jarebut mah kan enggak bisa rebut. Iya apa aja ya jarebut, jarebut ya. Oh iya nama deh. Apa ya? Dagang pirang ya. Kampung mah meureun karung itu nya pasti langsung naik beca ya. Oh, iya. Jadi tidak selamanya munculnya smartphone itu menguntungkan untuk semua kalangan, termasuk kami tukang beca nu kapungkur mah biasana upami aya nu pulang ti kota teh sok langsung slek ka beca. Ayeuna mah sateuacan turun ti angkutan umum teh tos araya nu ngahadang bade ngajemput di rumahna. Nah, gitu nah eta. Jadi mungkin imbasna teh ka tukang beca mah ayeuna ayeuna teh tarikna rada sepi, soalnya ya penumpangna tos garadung HP. Jadi mah iya tos di dieu sakedap deui nyampe dijemput. Nah, ini mah kitu kapungkur mah teu kitu juga. Masih ada di Kadipaten kan deh. Terus Kadipaten. Bener bener bener. Nah, Pak Oyo kan ayeuna tos lami ya janten tukang beca tos 48 tahun. Anu dirasakeun Pak Oyo ya salila tukang beca di Mambo ieu teh, perubahan kota Majalengka teh kumaha menurut Pak Oyo? Da kapungkur pan teu kieu teh, Pak. Kapungkur sageung kieu Pak jalan? Nah, saat ini kayak gitu jalan kiri parkiran beca itu dagang sih. Oh iya, kapungkur teh nu dagang aja jadi dia Kayak dagang gitu lima teh. Pakai kawan. Oh, berarti satu acara ya ieu teh. Balai desa itu. Oh iya, balai desa. Balai desa. Oh, kapungkurna ieu balai desa. Balai desa kan betul. Nah, Majalengka Wetan. Majalengka Wetan. Berarti enak kali kan? Ke itu ke jalan Pakatapang Warung Kambu. Ya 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 ya. Ya. Berarti ya drastis siapa nya perubahan jalannya di Majalengka nya. Da kapungkur mah teu dua jalur kieu nya, Pak. Daya semet Nah, tengahnya. kayak tengahan saya ya. Angkutan umum lagi dari mah makin seueur nya. Kapungkur mah tabu ke tahun 70-an mah tabu genep saya mobil saya. Kayak mobil. Saya mobil. Terus mobil teh aya. Saya Kata haji kata nanti. Eta sadinten teh kapungkur mobil angkutan umum sabaraha kali sekali? Naik yang ngumpul. Yang ngumpul ya. Kata tabu lima ada kata tabu genep ini. Ayeuna mah Oh, yang siang ini. Ayeuna mah. Iya, aya nya. Mantap. Suka dukana, Pak, jadi tukang beca? Suka dukana mah ya bae nya. Seueur sukana, seueur dukana. Seueur dukana. Tapi ilmu di bumi teh bisa oke. Tapi anu yang ngabubrakeun jadi rencangan. Jadi PKI. Lepasnya, Pak, upami di jalan mah nya biasa ngobrol sareng makan gitu nya. Ini bumi cek lamun. Jenuh ya, Pak. Ya, biasa diajak ngobrolnya. Iya. Seperti nya, Pak, nya. Nah, baraya, sakitu heula panginten ngobrol atau ngobel sareng Pak Oyo anu berprofesi jadi tukang beca di Jalan Mambo, lampu merah Mambo nya, Pak. Terkenalnya lampu merah Mambo ya. Lampu merah Mambo, Kota Majalengka. Nah, kami baraya robot upami sumping ka Majalengka ya, upami hoyong jalan-jalan muter alun atau kemana biasa, nah gitu Pak Oyo ya. Begitu urang biasa ngabantos oke, soalnya semakin maju zaman ya, penghasilan Pak Oyo ge berkurang karena seseueurna ayeuna mah tos kana kendaraan anu mewah, selain karena umum angkot atau sajabana. Da ayeuna mah jalan itu tos gararadu kendaraan nya, Pak, nya. Kendaraan HP. Tos gararadu kendaraan nyalira, tos gararadu HP, jadi ka tukang beca teh ya aya imbasna oge ngirangan lah. Tapi ya alhamdulillah masih dipasihan kesehatan kanggo Pak Oyo. Terus tong hilap dukung terus channel ieu, da channel ieu urang bade keliling Kota Majalengka, bade ngobel ka sadaya profesi. Jadi pokoknya dukung terus channel ieu, tong hilap di subscribe. Hatur nuhun, salam.